teh. Benang-benang. Gua dek cecere gelot hungkul ieu mah euy. Tok, tak keur naon maneh di dinya? Nah, teu neuleuh aing keur naon. Tuh, aing keur nguseup ieu euy. Tok, maneh meunang teu nguseup teh? Itu euy, can meunang aing ieu. Tadi. Ah, belet dinganan tutor mah. Cungur sia ka aing nyebut tutor anjing. Aing kitu geus pro goblok dengan teh da ieu mah laukna we eueuhan. Keur jarah paling ieu eueuh. Aing keur piknik. Mana? Gawean anu mah. Nah itu. Cungur sia ka babet aing keur eueuh nyaut ieu teh. Oh, apa? Itu tanah batur. Naik eta hiji mah. Ngomongan anu batur ah. Kumaha tuh? Cokot entong. Teu nyokot hiji, sing loba we nyokot mah. Berat Pak Goy. Ah, buru buru buru. Mumpung zaman ah, buru bawa. Ah, mau ah. Mending kita balik. Terus kemana tuh? Hah? Mana kemana, Kang? Rek balik aing ah. Najis tinganan sing nguber di si Toto. Oh, atuh cik lah, aing rek nyiar heula lektut lah. Oh, heula atuh cik, cing teh payu nya. Ayo tuh. Ah. Neng, aduh, barang rosok teu? Ah, teu aya, ah. Ah, piraku Neng teu aya. Emang barang rosok nu kumaha, ah? Barang rongsok anu teu kaangge, Neng. Oh, aya ketang, ah. Oh, mana tuh, Neng? Ieu teh pami BH, ah, payu teu? Jangankan BH, dalaman kamu juga saya angkut, Neng. Aduh, bener ya teh, ah. Bener tuh payuna, Neng. Ah, jauh. Hor itu cenah bio payu. Ayeuna teu laku na kumaha? Lektut, lektut. Ah, ah, lektut, lektut. Duh, aing teh minggu kamari asa can menang lektut teh. Cuma keluar badog ieu yakin euy. Asa hareup ah sugan euy meuli. Lektut, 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 lektut. Ah, ah, lektut, lektut. Lektut, lektut. Eh, Mang, oi. Eh, lektut tuh. Mang, Mang. Bagian duit Bang Emok euy. Oh, oh, oh. Lain Bang Emok, rek amang rongsok. Oh, rongsok. Oh, rongsok nagihan duit Bang Emok. Ada, yuk. Payu tuh sakieu. Payu atuh. Baraha duit ieu? Paling 1000. Cungur. Baraha? 1000. Waedan. Waedan. Yang gocap. Pira sih ge? Kilo heula. Kilo heula sok. Ajaran heula kilo. Ieu teh aya tuh 30 kilo mah. Saon paling. 30 kilo. Mang, Mang. Ya, ya, ya. Tukang itu di tadi yo 3.000. Cenah. Mung bara ieu Bang payuna Bang tampo Bang. Aduh, jadi teh. Ah, 20 we kurang mah. 20. Mana mah 1000? Aduh kieu tukang bola beli lektut mah. Amang mah 1000 ning. 1000 ieu mah. Ya heula heula asa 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 karek ningali tukang lektut di. Oh, itu tukang lektut di mana ieu? Bagus nyaho urang mah, tanya we sok. Ya, aya amang teh orang mana? Orang kampung sebelah. Kampung sebelah. Tanya we sok ngaranna saha sok. Ngaranna saha? Bagong. Oh, itu amang mah sebuang bagong kumaha ieu teh? Eh, Bagong. Naon itu bagong-bagong segala. Ayo teh bagong naon ieu? Ieu teh. Jelaskeun ya. Ngaranna teh Bagong. Matak lektutna mah anu payu atuh anjing. Teh bukan Bagong mah nih we lah. Ngaran Bagong. Heeh, teuing lah, teuing lah. Balik. Buru-buru. Ju batu batu batu. Balik balik ah Bagong balik. Buru-buru. Naon sih? Kok goceng? Yang mendingan urang mang goceng daripada budak itu 3.000. Aya amang teh teh nyubut teh 20.000 non mere goceng. Oh, kok goceng sih? Heuh, pan urang mah eta mah tadi mah nganggo sungkul mah. Jadi bikin ke urang barangna. Lah kok gitu sih, Mang? Tadi tadi teh 20.000. Berarti amang mah sepi kungkul ka dieu teh. Oh, cungur sih. Cungur mah. Ampura mang, da jelema mah tempatna salah dan lupa. Wajar lah. Urang mah jelema lain malaikat. Nah, aya amang jujur. Aduh, nah hadis. Cungur sih. Cungur mah. Kabur mendingan goceng mah. Ah, uruskan sorangan ah. Waidan. Kan. Balik ah. Eta duit goceng ge kumakeun. Ting, aing teu butuh duit ya. Sesak napas aing euy, teuing nawar 20.000 karena goceng. Coba balik. Balik. Jual atuh apa ya? Meng, aku udah gede aing ah. Eh, ke mana? Hah? Aing sorangan dinya di dieu. Ih. Ah, duit tong dibawa. Wah, baik. Aing yang udud. Minuman 1000 berenergi. Wow. Cewek cantik, top top. Neng kenapa Neng? Eh, Aa, nuju calik we. Calik, Neng mau? Ah, alim ah. Eh sedikit deui. Ah, mau urut. Motor halus. Ini motor halus. Udah bohong lah. Nggak jelas cowok teh. Eh kenaon di sorangan? Ya teh keur ngadaweung we tadi teh aya nu nawaran lekut itu. Di baturan mah ada kuah. Eh, kasep tuh. Kasep? Wis, atuh nya tentu. Si Abi teh jalma sama A. Ah, mung ah jalan age amak kasep kuda. Eh, gagah apa? Ama yang kasep kuda atuh Neng. Nya terus kasepak naon? Kasepak bagong. Ah, si Abi teh. Ayo Neng ah. Bye. Idih. Dadah. Neng cantik kalau di mata A. Gombal. Bye. Asik kan euy, asik euy. Eh, hayang kopi euy. Hayang kopi. Oh, wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Nah, ari sia meni kitu ka babaturan deui nya. Aduh. Ampun di susumputan eh eta milik teh. Mau udud teh ka dieu, ngadon hungkul nya ka dieu teh hayang kopi. Teu hararayang teuing. Lain kitu, soalna berbagi itu indah walaupun hanya sedikit. Heuh ieu keur kaayaan saeutik mantak aing mah mung berbagi ka sasaha ge. Mending eta kasih Ikram berbagi. Oh, dari mah udunan, urang ti urang goceng. Nah, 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 udunan. Eta mah bau urang Aing kabeh. urang tadi mau goceng. Ngor, urang goceng. Eh nyaho teuing atuh. Di, samanya kitu lah. Dipesahakan berapa mantap mantap balik balik sarana. Ah, mung yang di dieu teh udah. Ulah riweuh kitu dak geus we ka urangkeun kaluarkeun kumaha tah ame adil. Ah, naon saeutik-saeutik na atuh tah bako we. Heeh, keun bae Bako begitu. Naon nu aya digaras ku aing lah. Bae tamang lah ieu oge tah. Untung ieu mah saeutik deui. Ah, naon eta eta ge nu di dinya. Naon Kopi we emang mah urang bager ka amang. Eta ngomong-ngomong si Sabuy ka mana? Tuh, ini tadi teh liar cenah lain. Naon gitu ti dieu geus ngajual lektut meunang goceng. Oh, oh, di jero nya. Oh, bungus ka mana sih kamu? Oh, Ah, itu tuh tadi nu. Lain soalna urang teh ek balik kitu nya. Soalna ye aya ek hujan itu. Cenah rek ngopi. Ah, moal mah terus nya. Heuh. Iya. Yuk, dibayun. Wah, edan. Kira, kira. Eh, bako ka mana? Bako. Goblok. Cungur sia di bawahnya bako. Eh, ada cewek cantik nih. Hei, itu cewek saya. Oh, banyak bako. Ya punya dong. Halo Neng, kembali lagi dengan Asa Bui. Ini sebel ka si Aa eta ini kitu. Naon? Tuh jago masif Gusti. Ayo, pokoknya mah urut ka sepak kuning. Kasih pak kuda. Cuk si Neng itu kasih pak kuda aja. Ka sepak kuda. Balik jami teh. Tapi bako di mana? Eta menang meuli tadi teh. Menang meuli. Hebat kamu ya. Aduh. Kata-kata hari ini, kata-kata hari ini kosongnya nyambarkan kenapa saya nggak bahaya eh. Aduh, si Neng kenapa? Kunaon itu? Gak tahu. Eh, bye. Bye, balik. Balik lah. Hei. Apa? Oh, tidak, bukan murid. Eh, Sato. Tas di mana? Tas Gusep. Menang tuh. Menang dua tuh. Ayo ya. Kasep tuh. Ih, aing mah. Aing mah coba. Ayo we. Ah, ulah tuh turun. Paeh kumaneh mah. Lauk nage. Mah meni ulahan ih, padahal urang teh geulis meuni tolak. Eh, neng lektut tuh. Lektut. Lektut nu kumaha itu mah? Pokoknya mah barangna nu teu kepake we lah. Erek mamang jeroan nu teu kepake ye. Nya naon? Cangcut rangsak mang. Wah, mampak lagi gimana yang hampura euy can buluan. Oh, itu si Amang, itu barang mulus mang. Ah, si Amang mah itu. Ah, ripu-ripu. Nah, hayang naon tukang lektut ke cenah. Oh, bako. Eh, Sam. Jadi, mana bako aing? Bako. Oh, naon? Tadi bako. Heeh, tadi. Di gaji. Eh, bako. Bako. Heeh. Panan anjing di bawah sih teh. Usaha si gabung. Anjing, ayo tadi Pak Mang si gabung. Tadi menang di menang teh. Aduh. Teu ieu mah minuman sama kabeh ieu digubuk si tuh. Aduh. Mata gua tadi kumaha tuh? Masih di mana tuh? Tas nguseup aing mah. Menang teh. Menang aja. Si gabung gitu ning. Salah ning. Heeh. Dicokot. Saya mah teh cenah rek ngopi ka dieu. Tapi karena dicokot bako segera karena haruleng. Aduh. Sabar, sabar lah, kayak lah bako. Udah aing menang si bako. Aduh, bako aing kumaha? Udah, oh, sudah aku dibawa tatanyakeun. Bakong nong. Hah? Bakong nong. Bakong nong. Eh, bakong nong. Eh, kabur. Kita bakong nong.